بسم الله الرحمن الرحيم. Ari adab dina ngeretan kuku, mimitina tina curuk nukatuhu. Papai nepi kana kuku cingirna, tuluy kana kuku indung lengena. Pinah kana kuku lengan anu kencak, mimitina tina cingirna heula. Papai nepi kana kuku jempolna, kitu ceuk kaidah ilmu fikihna. Pindah kana kuku anu dina suku, mimitina tina cingir nu katuhu. Tos kitu papai wae nepi kana kuku cingir anu lebah kencana. Ari adab dina ngeretan kuku, lengan jeng suku eta kudu sawaktu. Sabab lamun teu dilakonan kitu, eta makruh hukumna anu geus tangtu. Kuku ramo anu entos dikeretan, sunatna mah tuluy dikokocokan. Sabab lamun teu dikokocokan, matak jadi madorot kana badan. Kuku buuk sareng na getih deui, nu parantos papisah tina diri. Sunat tamah tuluy dikubur ka bumi, kasadaya ujang nyai ulah lalih.